Eh, eh, aduh, iya macai herang. Belah inumlah. Iya naon iya naon iya naon iya. Oh kerating deng. Hey bro, buka pun bro. Buka bro iya. Ayang kerating deng bro. Mesti aneh whisky dum kata ima yang kerating deng bro. Burukan bro. Nuhun bro. Nuhun bro. Kerating deng ha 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 ha. Hahaha. Oh. Amis, amis, amis. Iya naon iya naon iya. Aing duit beak. Tapi miring teh beli. Iya bro, buka bro. Iya teh larutan jam kaki tiga. Bro, buka bro. Burukan bro, besi disikat bro. Buru bro. Aduh, aduh. Harayang mau iya. Jam kaki tiga harayang. Aduh. Ya maki ya tiis. Tiis dasana, aduh. Keur kitu datang mangna bebal sia kehet itu bapak mana dek modar ka dieu dikusur. Aduh. Iya. Iya. Datang teh ece punten ka bapana keur sakratul maut. Lain ngucapkeun la ilaha ill. Kalah kieu. Bapak, manyarek maut. Ari bapak tong aka maut ieu drum whisky sepa. Subha naudzubillahi min Allah sing dijauhkeun. Benar masih wal maghrib. Dua budak tukang mabok. Nu katilu budak nasarakah kabeh pakaian kolotna dijual ece digade-gadekeun sampai ka stres sakaratul maut. Pemerintah, para pejabat, penguasa, pejabat, kepala daerah anu dolim ka rakyat, hak rakyat digarong, hak rakyat dipaling, hak rakyat dibangsat, bahkan punten pejabat-pejabat langeunah tuang-tuang di hotel. Tapi kenapa rakyatna sampai kajeng gep kurubuk, tapi rakyat kenapa sampai kajeng uyah tunjuk ikan tunjuk asin jeung uyah. Betul, adil tidak, bijak tidak, hidup rakyat, hidup miskin, hidup jompo, hidup bangsa. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Anu ruas normal. Sing cager bager mulus rahayu berkah salamat. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Afdhalus salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala hilmihi ba'da ilmihi wa ala afihi ba'da qudratihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad
وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد. Angkat panangan sadayana, urang doakeun ieu pondok pesantren yakni pondok pesantren naon hilap deui Asy-Sy'ariyah, mugia sing tambih makmur, sing tambih masyhur, sing tambih harum, sing seueur jamaahna, seueur pengikutna, seueur penolongna, saroleh terus sarolehah. Bermugia ieu pasantren sing janten regenerasi ulama-ulama Allah, sing janten regenerasi para mujahid agama Allah, senantiasa kin di akhirat kempel sareng baginda Rasulullah Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal. Angkat pananganana, aminan gusadayana. Nanti diangkat berarti geus hangit kelek. Sing luhur mak ulah kieu sing luhur. Sok sing luhur. Hadirkeun hatena urang ka Allah. Mangka ieu saah sanes wungkul pecinta Allah dan Rasulnya yang hadir, tapi semua ribuan malaikat dan junjunan hadir ke tempat ini. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan taftahu lana biha baba ridha wa taysir, wa taghliqu biha anna baba syari wa ta'sir, wa takunu lana biha waliya wa nasira ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Wa atib qulubal alamin ya Allah bi asrihim alayya wa albisni qabulan bisal mahad. Wa barik lana Allahumma fi jam'i kasbina ya Allah. Suka mulia. Wa hulla aqudal asri Yahu al-makhad fayahin wa ya yuhin wa ya khair bariin wa ya man lana arzaku min judihi namaj. Fasubba alayya rizqa subbata rahmatin fa anta raja'ul alamina walau taghat. Faya khair mas'ulin ya Allah wa akrama man a'ta wa ya khair ma'mulin ya Allah ila ummatin khalaj. Wasallaitu bithani ala khairi khalqihi Muhammadin man jahad dalalata wal ghalaj. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan tatma'innu biha qalbi wa tanfa'u biha ulumi wa taqdi biha hawaiji wa tarfa'u biha darajati amin. Wa tahdi biha qawmi wa tukhlisu biha qalbi wa tulhimuni biha ulumal laduni wa tukrimuni biha bis sa'adati wal karamati ma'a dhurriyyati wa tukfiru biha amwali wa ashabi wa tilmidi wa atba'i wa tarazzuqani. Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tuhsyaru fihil khalaiqu ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Tuturkeun bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya wahidu, ya ahadu, ya jawad, ya basitu, ya karimu, ya wahhab, ya dattaul. Allahumma ya ghaniyu, ya mugni, ya fattahu, ya razaku, ya alimu, ya rahmanu, ya rahimu, ya wadud. Aghnini bihalalika
ya Hannan, ya Mannan, infahni minka binafhatin khairin tugnini biha amman siwak ing tastaftihu faqad ja'akumul fath inna fatahna laka fatham mubina nasrum minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin Allahumma ya Ghaniyu ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Rahimu ya Wadud agnini bihalalika an haramika wa agnini bifadlika amman siwak wahfadni bima hafadza bihi dzikra wangsurni bima nasarta bihir rusula innaka ala kulli syai'in qadir wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ilahi akrimni birizqil halali min haitsu la yahtasib wa alif qulubal alamina bi asrihim alayya wa albisni qabulan bisal mahaj. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballigunal mataliba wal maqasida wa tamna'u anna kulla syarra aduwin wa hasidin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Tiupkeun kana dampal panangan, usapkeun kana wajah, teras ka pengker, teras kana pea. Kenapa istimewa? Di atas istimewa. Karena santri ujung tombak agama Allah. Karena santri ujung tombak para ulama, para kiai, maka hidup didoakan kebuya santriwan, santriwati sadaya sing jadi ulama-ulama Allah. Sing jadi kiai-kiai Allah, sing jadi wali-wali Allah, anu rela berkorban untuk berjuang agama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Kasauran Syekh Abdul Wahab Al-Asy'ari dina kitab Al-Anwarul Qudsiyah, man taqarraba ila ustadihi taqarraballahu ta'ala bi anwa'il kiram. Sing saha santrina anu khidmat ka guru, sing saha santrina anu khidmat ka bojo guru, khidmat ka putra putri guru, khidmat ka kulawarga guru, khidmat ka turunan guru, maka Allah Subhanahu wa ta'ala bakal masihan kumang pirang-pirang kamuliaan. Alhamdulillah. Seueur ibu apa jamaah hadirin sadaya anu waktos di pondokna sagala katalar mantek meletek tauhid ngelid pikih kapanggih nahu sorop nahu nak katimu sorop nak nyorop, tapi ketika sul adab ka guru bahkan punten pulang di pondok tejanten guru TK acan
Naudzubillahi min akibat naon suul adab ka guru. Tapi aya di pasantren eta hiji santri teh batur ngaji maok hayam. Batur ngaji lauk guru ditewak. Batur ngaji main bola. Batur ngaji ngalabuah nu guru. Batur ngaji HS. Kobo. Batur ngaji kalah apel. Tapi ketika dipiwarangku guru, cek guru jang tadi tuh pangmaculkeun sakotak siap. Jang ka dieu tuh panganirkeun cai ieu sawah saat siap. Jang ka dieu tuh wayana doma pangmarabankeun siap. Jang ka dieu tuh wayana itu lauk pangmarabankeun siap. Jang ka dieu tuh doma panguruskeun sampai ka anakan sampai ka arageung siap. Ketika janten guru ece apapun tentara ngaji di pondokna, tapi ketika tieta pasantren maka janten ulama besar. Alhamdulillah. Batak kadei hidup para santriwan santriwati ketika hidup hoyong manfaat ilmu. Hoyong ayeuna jembarku ilmu hiji sing taat sing khidmat sing tumut sing patuh kana parentah guru, maka yakin hidup bakal dimuliakeun, bukan hanya mulia dunia tapi diangkat sampai ke surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Tapi Buya badan aros para santri masih kena barudug tuh. Hah? Budug teh neng? Barudug? Alhamdulillah henteu. Nah, ketika santri urang di pasian budug borok arat tel di pasantren. Tong aneh emak supaya kieu jalmi teh. Kunaon neng we? Aratul mah ieu budug. Geus tong ngaji deui. Cicing di dia ini mah. Subhan. Ulah kitu mah ketika orang putra orang mondok di pasantren, khusus di pasantren, ketika di pasihan borok, pasihan aratel, pasihan budug, kedah bersyukur, itulah tanda santri diangkat ku Allah, diangkat derajatna ku Allah. Bahkan tinggal Nabi Ayub alaihissalam ketika badai angkat Nabi, anjina di pasihan borok sawak-awak subhan. Sampai ketika badai abdas eta bilatung disanakan. Beres abdas teh punten ece bilatung di tipali dieu dikadiekeun deui, nu ti dieu dikadiekeun deui, nu ti dieu dikadiekeun teras. Kusobana saha? Nabi. Begitu pula santri keur nimma ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Dipasihan buduk ku Allah bakal diangkat derajatna, diangkat ilmuna, diangkat cerdasna, diangkat segala pan ilmuna, bukan hanya pan agama Allah, tapi ilmu sosialna, ilmu tarbiyah apapun bakal dipasihkan ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Ulah sampai emak punten urang gaduh putra teh bodoh kata toloyo. Ketika ibu ramana ece rek ngaji syukur teh ngaji paduli, eta budakna nu hiji tukang nguseup. Awas ya. Hiji budakna tukang nguseup nu cikal. Nu kadua tukang minum, tukang mabok. Subha. Nu katilu budakna sarakah. Naon cenah? Sarakah. Ketika hiji waktu sebapa nanju sakaratul maut, si ruhna nuju dina lak-lakan. Diriung ku wana ku bangna ku rakana ku tatangana pedah naon bapana beunghar bro
juru bro dipantau ngalayah di tengah imah lubak libuk tekalebok ketika nuju sakaratul maut terjantan jaminan dientengkeun dinikmatin sakaratul maut. Ayeuna kumaha nuju kumaha cek cek putrana cek alona wa dikir wa la ilaha illallah la ilaha illallah terus budak akhirnya terus ditalkinan ya punten-punten rakana eta wana teh sumping neangan budak nanu tilu teh kalah areueuh nu hiji keur naon musib nu kadua mabok tokolahkeun mabok nu katilu sarakah areueuh diteangan keluargina ece keur kieu we nguseup ya Allah ya Karim saha namina Anton aya Anton dia Anta ya Anta ya mana punten bisa aya Anton ieu Anton ay mana satu istighfar bapak mana teu maot si burukeun geuning sakarat si bapak mana burukeun eta budak oce langsung cicing nguseup ngaganggu wae bapak mana si adek modar eta gancang oce luncat nya siapa tuh wah langsung itu lompat begitu sumping punten ece karaman anu keur sakaratul maut lain ditalkinan lain dipasian zikir kalimah Allah kalimah tauhid kalah kieu bapak tong aka maut bapak ieu jujur ujang potong pangmasakeun jujur goblok tidak naudzubillahi min bapak keur sakaratul maut kalah menta jujur pangmelikeun wa alus subha apakah orang rela gaduh putar gitu naudzubillahi min hoyong putra soleh kemana dicetak di pesantren ulah kieu disuhunkeun listrik 5.000 sabulan sebekat teu malayar nari ka sakola jutaan hei siswa-siswi besok harus pakai kaos kaki warna hitam kalau tidak akan disetrap sama bapak belaan nganjuk ngahutang subha tapi di pesantren kadang 5.000 sabulan teu malayar pak subha Allah beres itu ngahulang we dia tiangan nu kadua tukang naon budakna mabok di tiangan eta mah ku pamana keur kieu nya teh aduh alah pokaluh ieu naon ieu aduh ieu mah cai herang belah inumlah ieu naon ieu krating deng hey bro bukakeun bro ieu hayang krating deng bro geus teu aneh whisky dum kata ieu mah hayang krating deng bro burukan bro nuhun bro krating deng oh amis ieu naon ieu aing duit beak tapi miring teh beli ieu bro buka bro ieu teh larutan jam kaki 3 bro buka bro burukeun bro bisi disikat bro
Buru bro. Aduh aduh. Arayang mo iya. Siapa ketiga arayang. Aduh. Ya makieu tiis. Tiis dasana. Aduh. Keur kitu datang mangna bebal sia kehet itu bapak mana dek modar ka dieu dikusur. Aduh. Iya. Datang teh ece punten ka bapana keur sakratul maut. Lain ngucapkeun la ilaha ill. Kalah kieu. Bapak banyak maut. Ari bapak tong aka maut ieu drum whisky sepa. Subha naudzubillahi min Allah sing dijauhkeun. Benal masih wal maghrib. 2 budak tukang mabok. Nu katilu budak nasarakah kabeh pakaian kolotna dijual euceul digade-gadekeun sampai ka stres sakaratul maut. Nyapak teh keur dibang euceul dipilarian ku wargina kabeh teh keur dibang mawa sertifikat mawa sagala. Tiba-tiba ngaranna saha? Ngaranna Depi. Si Depi aya. Belah mana cicing nona? Depi istighfar, istighfar tinggal bapak mana keur sakaratul maut. Cete kala naon eta naon dikajual naon eta ieu. Cicing lah. Manya kamari jag-jag rek maot sagala burukeun digusur. Keur ruh dina lak-lakan kedo. Pas huruf-huruf kece lain ditalkinan eta rama keur sakaratul maut kalah kieu bapak umat we tong ka maut ayeuna ieu surat tanah kabeh kadepikeun subha tah ece begitulah ketika urang boga budak anu bodoh akibat salah saha eta salah putra salah orang tua. Ulah sampai orang jantan orang tua anu dayus. Kenapa dayus? Hiji boga budak urang parawan nutup auratna diantepkeun dek nutup dek henteu diantepkeun dek salat henteu diantepkeun dek ngaji henteu diantepkeun teu wani urang sugan jang kasep geura salat. Punten tadus beuni mah sim kuring buyak hamurang kalih nu ageng putra teh genep kecil neme genep eta teh dituti dia genep teh nu pangagna teh kelas 3 SMA mondok nuju mondok di pondok pesantren Al-Falah Biru Garut jeung geureung ieu ngumpul di loteng teh jeung rencanganana jang kasep teu salat mohon Pak bade ji jang kasep teu salat acan mohon Pak kieu we na HP kita aya gigireun tapi HP di kieu yang ka dieu namina Muhammad Miftah Fauzi Al-Ma'arij yang ka dieu mohon Pak salat mohon bade Pak ayeuna begitu kahanap turun di loteng masim kuring langsung hiuk gampleng gitu ditampili ieu ganjaranana ketika ente teh salat ieu ganjaranna hiji ga ditampili kaduana moal dibere uang jajan moal dibere motor moal dibere mobil sia ku aing ada kumaha budak teh ceurik tah meureun ieu ngalamun ayeuna kumaha giat jadi giat jadi pinter gitu kan tahfidna kamari wisuda 20 juz alhamdulillah tah ece ngagampengna kolot ka anak kade bakal jadi saksi di akhirat ketika ece emak teh teu wani urang ngagampar-gampar acan ka putra bakal dikusukeun naudzubillahi min dikusukeun akan dilepkeun ku Allah pek sia rasakeun bonganna maneh ke di dunya tara ngadidik ngurang kali tara nita salat kita ngaji ngajatan boga budak parawan diculkeun auratna diantapkeun geteh dikusukeun deui ku saha ku uwana ku
ku emangna, ku alona, ku tatangana dikusruk-kusrukeun. Naudzubillahi min rugi ente. Rugi kacida. Allah matak ye sing janten motivasi. Para santri hidup hiji ketika urang hoyong gaduh ilmu anu manfaat, maka sing takdim, sing khidmat, sing ajrih, sing patuh kanu janten guru, bahkan bapak ayat 3, hiji bapak nasab, kedua bapak zauj, katilu bapak din. Abu nasab, abu zauj, abu din. Abu nasab bapak urang anu naon tuh ngayuga. Mana abu zauj mertua orang anu nikahkeun. Mana abu din para ulama, para kiai eta mah langkung ti abu nasab, langkung ti abu zauj. Kenapa bisa nganterkeun, nyampaikan, nepikeun karena keimanan, keselamatan dunia akhirat, bukan hanya dunia tapi bisa sampai lebat ke surga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil kahartos ibu hartos Allah. Tapi gaduh budak anu bodoh ya Allah ya Rabbana. Sorana alus aja ngan bodoh. Masyarakat lagi barodo. Di Allahan we ya Allah terkori teh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat Sani Toha ayat Jamana Syur langsung kompak Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ascalankeun eueuh ayatna. Keling manuk cingkleng cineten. Allah. Da bodoh teh dia Allahan we. Subha calanggeng deui. Bleskakala babasatar bulanan. Allah. Ketika urang ece punten ulah cuman sorana alus tapi kade tajwidna makhrajna sifat hurufna punten kabeh pan 12 pan di pasanten. Pan mani, pan balago, pan angusorof, pan alfiyah, pan fikih, pan tauhid diaji mata kedah bangga ketika ibu apa wargi jamaah di kampung Sukamulya sing suka gaduh putra di pasanten, sing mulia gaduh putra di pasanten, bahkan menderajati, melu mengatasi semua aspek kehidupan apapun, baik sarjana, baik SAG, baik S2, S3 surah Sri sorangan, bahkan santima di atas derajatna. Alhamdulillah. Hidup santri, siap bela ulama, siap bela kiai, siap bela bangsa, siap bela negara. Takbir. Itu ulah kieu. Takbir. Allahu Akbar. Hayuran perang, mangat payun. Ya Subhanallah. Allahu Akbar. Perang siap. Makan ngagiling siap. HS kepuguh ning tukangna. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah ya Allah, Allah ya Allah, semuanya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
udur mugi daramang kenalin barokahna ieu pangaosan putra putrina sarolehkeun barokahna ieu pangaosan putra putrina salerdaskeun amin barokahna ieu pangaosan rizkina mugi jalembarkeun barokahna ieu pangaosan bala musibah jarauhkeun barokahna ieu pangaosan rizkina mugi sarukseskeun barokahna ieu pangaosan hajat-hajatna mugi karabulkeun barokahna ieu pangaosan anu udur mugi daramangkeun barokahna ieu pangaosan ieu pasantren mugi masyhurkeun barokahna ieu pangaosan putra putrina mugi sarolehkeun barokahna ieu pangaosan ieu kampung mugi amankeun barokahna ieu pangaosan ieu negara mugi amankeun Allah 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 angkat telunjuknya semuanya Allah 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 ya Allah subhanallah Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Rabbi pasluk fina sabila dari jali salaku fi tukang tarikan sawiya Allah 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 ya Allah Allah bertasbih semuanya angkat suaranya Allah Rabbi inni yada sifatil aliyah qaimun bil fina uridu atiyah Allah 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 ya Allah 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 ya Allah subhan Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Ibu gaduh curug teu mata diarangkat atuh buya cenah naon guna-guna jeung tunu jeung lapar jeung hujan geus lilat halikna di dieu jeung di kieu-kieu sagala tuh mata kudunga ngaos ece mata kedah ngaji ngarah naon ngartos yakin bakal jadi jalma anu sobar yakin bakal jadi jalma anu taat matak sadayana sing garatol angkat pangajian yeuh ece mun ece gaduh caroge ece ayeuna mineng ka majelis ilmu
Senenan, Rebuan, Kemisan, Sabtuan terus angkat. Tapi carge ibu, carge ece, carge teteh terangkat ke majelis ilmu. Maka eta teh wajib dicekelan, dicekelan. Ma apa istighfar itu akhir zaman cekelan. Dicekek apa ya tuh? Subha dicepengan cekelan kita. Buru apa gerang ngaos isi ku tatangi manyatu Bah Memet, Bah Udin ngaraos. Bah Udin aya. Masya Allah, ahli surga Bah Udin. Bah Memet, Bah Udan, Bah Anutnya. Gitu kan, arangkat gitu dah. Tajonina aja buru ngaraos atuh na cing wae, ngaraos. Tojor akina yok ibar ngaraos. Akina ece mepelingan subhanallah. Tah ece ketika urang salaki urang hese punten. Zaman kiwari teh di kampung teh di kota teh di dayeuh teh di kolot ece akhir zaman kiwari anu pengajian seseurna ibu leres. Kemisan sirna ibu bantosan tuh mal bantosan sirna ibu bulanan sirna ibu atuh kemisan sirna atuh sabtuan ge sirna atuh ngagosip ge sirna. Nah ibu-ibu terus itu subhanallah. Tapi nu pinter ece walaupun ngagosipna pinter sampai ka jeding-jeding. Tapi punten ece nu paling getol ka majelis ilmu ibu. Hidup ibu-ibu. Alhamdulillah bakal nu pinter ge ibu leres. Sok di dia survei membuktikan seueur ibu-ibu, seueur para bapak. Ibu-ibu tinggal tuh di tukang dia penuh. Para bapak sakieu. Eta opatan dihandap. Allahu Akbar. Apa bios tiris-tirisnya ke disebutan di surga ku Allah. Amin. Ya ku sabab ainan nu pinterna ibu-ibu survei membuktikan bahkan pangseurna di majelis ilmu baik rutinan minggonan baik rutinan bulanan maka di DG anu lobana ibu-ibu maka yakin nu pinter ge ibu sasana ibu eta ibu eta ibu nu pinter eta ibu nu cerdas eta ibu. Hidup ibu eta ibu anu getol ngaji hidup ibu sok ayeuna urang adukeun para ibu jeung para bapak bakal pinter para ibu. Oke? Sok siap geura. Karena sabab naon seueur ibu sok siap para bapak siap awas mun para bapak kalah ayeuna diadukeun jeung ibu-ibu bu mungkin peuting gemok. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Teraskeun para bapak. Pak boleh kieu. Bios lah dipasihan nilai 25 lah. Bu siap bu? Ibu siap? Siap. Siap kompak? Siap semarak?
sing gurih awas sing tarik bakal lebih hese pada ibu ya tinggal ya bab naon ngarah mikir ngaji ya ngaji ya ngarah mikir urang lagu hijaj Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil nas Seratus, tepuk tangan. Siapa yang kalah? Jauh 25 jeung 100 jauh tengah kalangit. Yang menang para ibu. Alhamdulillah. Hidup ibu-ibu. Hidup Ma Antin. Hidup Ma Ana. Hidup Pak Ijah. Hidup Pak Kokom. Alhamdulillah. Ya. Ik ayeuna sholawat. Nah, berarti hiji kosong. Sanu eleh saha? Para bapak. Ya, mana sholawat ya. Cung nu cinta Rasul, ngacung. Jadi na cinta Rasul, cinta ngaos karena sholawat. Sok. Ya selalu gampil lah para ibu, para bapaknya. Ya para bapak ya. Ya sholawat nupang gampang na. Ya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Alamat anak soleh iku papa padane mukmin anut ing syariah kang din lisane alus ngandikane laskeun berapa hop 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 papulit nih wae beki parahi mah Allah dipasiani le rios lah 30 lumayan kan naik 5 Bu siap Bu Ibu siap lebih gurih siap lebih ajib siap lebih semarak siap lebih kompak siap ya iya mah para ibu mah bakal anu pang hese lebih hese tinu neme lieur ya ini maaf suaranya lebih serak-serak seksi ya Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi mugharam qalbi bihubbika mugharam ya Mustafa al-Mukarram ya Rasulullah mugharam teruskan Pak Ibu takodak ya Mustafa
besar. Imta habibi arak walau nada toha. طه جد بنظرة إلي طه يا عظيم الجاه مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفانا المكرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفانا المكرم يا رسول الله. Ajib, nilainya 100. Tepuk tangan. Berarti 2-0. Iya para bapak. Subhanallah. Ngan hanya ka geus 2-0 teh Bu. Tukang cuaciwit ka salaki geus lebana teh ibu-ibu. Tukang kuda kodok kana dompet salaki ge ibu-ibu. Gusti ampun. Tukang nganyuk ge lobana ibu-ibu. Kiridit ibu-ibu. Jebluk ibu-ibu. Kadang selakin ge teu apaleun, lieur stres mikiran pemajikan teh unyak anyuk tara bebeja. Subhanallah. Ece punten salakilu atlet esang jam 12. Wih di kota. Ngawe bebeb saya. Ini AA akan pulang sekarang, kebetulan malam Jumat, kata Pak Kiai di pondok pesantren At-Taqwa ini paling besar pahalanya. Oh iya bebeb sayang, nanti pulang jam 12. Mohon maaf bebeb ayang, nanti kalau pulang teh maaf bawa uang berapa diketik. Pas ngawalur, maaf bebeb saya bawa uang 100.000. Anjir musibah. Subhanallah. Ece ketika orang bersyukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala, dipasihan punten istri anu solihah, dipasihan 5.000 alhamdulillah, dipasihan 10.000 alhamdulillah, dipasihan sadinten 2 juta kusaroge alhamdulillah. Sampai ka ucu langsung bolanya itu bolanya iya hatta dipasihan sadinten rasi ka kusaroge 2.000 perak alhamdulillah. Ngan bari nangis. Itu sopan, ku tangis ku paniti, ku tangis ku teropia. Naikana naon 2.000 perak. Subhanallah. Ya, cek Allah Subhanahu wa taala. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Hamba Allah nu dipasihan, soca dipasihan, sepil dipasihan, lamai dipasihan, panangan dipasihan sampean, dipasihan sahwat, dipasihan hate saeutik pisan anu bersyukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Punten ieu soca mun urang punten ieu. Kadang urang loba kufur nikmat ka Allah, rasa teu dipasihan nikmat ku Allah. Nu diuruskeun teh duit jeung duit, punten pakaya jeung pakaya, tapi ieu lamun ditabakuran soca we punten. Kadang punten ece keur kieu mah asa nu urang. Apakah ece geus pernah setiap urang tos gugah obo teh kieu, Gusti alhamdulillah abdi tos tiasa beunta deui. Gusti alhamdulillah abdi tos tiasa ngicep deui. Gusti alhamdulillah abdi tos tiasa ngalangkah deui. Osok itu tara. Kadang poho lah asli lah. Punten sampean asa nu sorangan, punten sosa asa nu sorangan, ieu cepil asa nu sorangan, tapi ketika geus ditajong bletuk bareuh misalah ti paritak baru ya Allah iku naon can cager tuh leres. Wa qalilum ibadiyas syakur saeutik kacida
hamba kami bersyukur ke kami subhanallah. Matak tayus itu dina syairan lagu-lagu demasif dinan. Syukuri apa yang ada. Keras kena tuh. Arapal tuh. Hidup adalah anugerah. Tetap jalani hidup ini. Kulakukan yang terbaik. Jangan tong menyerah aja. Hatta orang pun teneger tani mojret alhamdulillah. Budak geringan wae alhamdulillah. Salaki ngusap wae alhamdulillah. Salaki ngalantur wae alhamdulillah. Salaki moyan wae alhamdulillah. Lelahkeun aja ulah sok urang jamotot. Urang aya waktos-waktosna ketika urang hidayah anu panmahal ti Allah. Taufik hidayah eta budak punten titah ngaji titah salat. Ketika hidayah taufik ti Allah can ngancik mah punten kadang kalah pasia. Tapi punten urang kulisan jeung kulha urang sing saimbang. Ras dibarengan ku doa, hatasin ikhlas ka Allah ngadidikna. Yakin taufik hidayah bakal nomprok ka budak urang. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuh. Kadang punten ece zaman kiwari memurang kali lebih apa lagu-laguan ketimbang Al-Qur'anul Karim. Lebih apa punten musik-musikan ketimbang urang naon Al-Qur'anul Karim. Tinggal ece Bang Haji Roma Irama mas setiap non rumah wae selalu senyum. Laras? Terang Bang Haji Roma Irama? Terang. Bade kumai senyum anjeunna mah ece. Senyum jeung senyum. Astagfirullah. Masya Allah. Terlalu. Laras. Hiji waktos ayah budak pemuda ece erek nuar cau. Kapangiku Bang Haji Roma Irama. Hei, jangan ditebang itu jauh punya orang. Hei, jangan ditebang. Jangan ditebang itu jauh punya orang. Jangan ditebang. Ece langsung ngilu joget si bangsatna teh. Da make naon? Make seni. Make naon? Seni. Hiji waktos ece bojona hoyong balanya nyungkeun artos ka Bang Haji Roma Irama ece sugan naon. Murkusunu amak henteu senyum we. Pah, ini kan mau belanja sayuran, jadi ini kan uangnya kan di mami kan habis. Jadi kan ini kurang lebih 700. Ya, langsung aja nyabut, bari nyanyi. Tah 700, tah 700, tah 700, tah 700, tah. Belanja. Subha, kumaha cek Bang Haji Roma Irama? Hei, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat suatu saat kan ada balasannya. Tah 700, tah 700, tah 700, tah. Jik siapa balanya? Subha, eta Bang Haji aja turutan ku urang. Ulah sok ambak-ambak, ulah sok naon ambak-ambak, bersyukuri. Ngan paurna kieu aja, engke ketika maut tadi taros ku malaikat munkar nakir. Subhanallah. Dikurepkeun dikubur langsung datang munkar nakir aja. Rek naros ka saha? Ka Bang Haji Roma Irama. Ari musikan make gitar, make suling, leres teu. Langsung ditaros. Sumping malaikat munkar nakir. Naros kesah Abang Haji Roma Irama. Pokna cek mereka muka nakir. Mandra buka. Ece punten eta Bang Haji Roma Irama. Ece kalah nyanyi. Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tak diberanakan. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Jeng. Baca malaikat langsung menunjukkan ke Allah. Ya Allah, ayah hamba salira ditarasu kami manrobuka. Leres tauhid nama tauhid, tapi ayah gitar ya suling kumakan ya Allah.
bebaskeun siksa. Subha suil khotimah. Subhanallah. Kenapa? Cek ilmu tasawuf punten ece. Suling tadi. Gitar. Bukan haram gitarnya, bukan haram sulingnya, tapi haram niupna, tapi haram ngagunakeunna. Subhanallah. Sairna bener, katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tak diberanakan. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Tah mata kecil budak urang ye seni sok ajarkeun, tapi kade ulah senina urang keterlaluan teuing. Mana seni nu islami? Tah hadroh, tah marawis, tah tagoni. Kejayaan di dunia, kedayang abadi. Oh, oce boa gede berdikik kieu. Saeutik aja. Saeutik ulah sampai ka boa dipuar-puir. Ieu mah abdi eueuh rek ngaji ka Karawang, sabelah tabligh akbar, sabelah pop Sunda. Sakieu atuh sok bayangkeun. Kana teu pusing Kang Adrian sakieu. Jadi eueuh punten kiwari ayeuna matak naon bala musibah di urang teu eureun-eureun. Da tinggal para pejabat mah jadi bangsat. Sakola luhur, gelarna luhur eueuh. Jang modal ngabangsat. Betul? Mata kada ieu sim kuring lain paratikna sakola, ngaji dak ngaji dak. Walaupun budug yang penting menaon menang kojong. Bades tahlil menang kojong, alhamdulillah. Kada ieu mah bak punten ieu santri mah tuangna sapertos meri, gayana cara menteri. Ajib, hidup santri. Hidup santri. Alhamdulillah, santri barometer negara hancur jeung majuna kumaha santri. Kenapa demikian? Kontribusi paling besar ke negara siapa? Ulama dan santri. Hidup ulama, hidup santri, hidup habaib. Siap cinta ulama, siap bela ulama, siap bela agama, siap bela bangsa, siap bela kiai. Takbir. Alhamdulillah. Ya, ece tinggal. Lamun ieu ningal tina hadis Kangjeng Nabi sim kuring matak naon? Matak ngagebeg, matak hayang nangis. Lamun ieu napakuran hadis Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitatu asya'a yudkhilunna nar bi sittatin. Genep perkara tanpa hisab tanpa siksa langsung cawisanana nerakana Allah Subhanahu wa taala. Nu kahiji al umar bil juri, pemerintah, para pejabat, penguasa, pejabat, kepala daerah anu dolim ka rakyat. Hak rakyat digarong, hak rakyat dipaling, hak rakyat dibangsat. Bahkan punten pejabat-pejabat pangeunah tuang-tuang di hotel, tapi kenapa rakyatna sampai kajeng gep kurubuk, tapi rakyatna kenapa sampai kajeng uyah tunjuk ikan tunjuk asin jeung uyah. Betul, adil tidak, bijak tidak. Hidup rakyat, hidup miskin, hidup jompo, hidup bangsa. Takbir. Alhamdulillah. Jadi sim kuring ieu ngabela pribadi perut jeung golongan sanes, ngabela naon? Rakyat. Alhamdulillah. Al umara bil juri, pemerintah anu lacu. Tah ayeuna eueuh tinggal. Cacak-cacak digarong, dibangsat eueuh. Masih kena ieu sumber daya di negara urang masih kena tina minyak, gas, sawit, naon di? Timah, teu beak-beak. Komo lamun teh digarong. Geus digarong teh. Geus digarong kudu mayar pajak. Betul? Adil tidak? Bijak tidak? Bela tidak? Bajingan tidak? Geus mah digarong mayar pajak kan goblok gitu. Naudzubillahi min. Mata kada santri siap terdepan. Ketika santri siap terdepan untuk negara, bangsa, ulama, agama, cek Kangjeng Nabi, as-sakitu anil haqq syaitan akhras. Ketika siapapun orangnya diam dari kebenaran, maka setan pego. Naudzubillahi min. Hukum hitam sampai ke hitam, hukum putih sampai ke putih. Insya Allah antum semua bakal jadi iskariman Abu Saidan, hidup mulia dan mati syahid. Takbir. Alhamdulillah.
Lah, ibu ya jadi ngagas kieu cenah teh. Beda pusing aing itu aing mah pusing. Ieu mah terus we ece rakyat tadi ditipu, betul. Bahkan punten kawal mutama na kitab punten na kitab Allah. 27 jilid deh. Sada muhadab haram hiji negara anu sumber daya alamna ece punten kaya raya haram membayar pajak. Punten ayeuna kamodal-modal dipajakan, goblok tidak? Urang barang beli dipajak, betul? Duit pajak kamanakeun? Duit hasil negara sumber daya alam kamanakeun? Digarong, di Badung, duit kamanakeun? Cuma naon formalitas, ditemong kena berita, tapi kamanakeun? Ieu keur bencana lain dibagikeun. Si miskin, si miskin, si cacah, si bocah anu hirupna sangat prihatin, lain dibagikeun kalah naon? Di kaluar negeri keun dikunci, kan goblok kita. Goblok tidak? Goblok. Tinggal di zaman sedang Umar bin Khattab, ya, awas ya. Ketika haji suatu saat anjeunna keling tiap kampung, suatu saat tinggal jompo aja seorang janda ngagedong urang kalih bodoh si teteh kieu, di kieu tinggal. Jangan aking sabar. Macam berapa teh? Mama lapar dede. Sabar kedap lagi asa aku yang bagus. Kedapnya sabar. Ece, nu digodog lain tuangan naon batu. Pas ditoong Umar bin Khattab, Allah nangis langsung. Hei Amirul Mukminin, bawa korma, bawa gandum, bawa dinar, bawa dirham, pencit ontak. Ece langsung blong. Tiap peting keliling ke tiap kampung, maksudnya bisi rakyat kelaparan, tapi kiwari para pejabat ngajeredog di hotel. Betul para dewan goblok punten rakyat hayang tuang nu ngeunah geus diwakilan tuaki rakyat hayang imah nu anyar nu mewah geus diwakilan tuaki rakyat. Bangsat tidak naudzubillahi min. Mata kada ieu bala bencana musibah di negara Indonesia tong nyalahkeun saha? Tong nyalahkeun Allah. Bongan sia cik Allah sia nipuan wae rakyat, malingan wae hak rakyat ku aing dibikeun sia tah. Tingali ece 14 perusahaan besar di Sumatera Utara punten kaina segede awak muning. Kumaha di audit henteu? Teu di audit kan goblok. Naudzubillahi min. Tinggal rakyat ayeuna geus mah segala dipajak. Betul? Barang ditek-tekeun. Ya Allah, ayeuna kumaha? Mantin mana Cedesi, Hasanah, Cek Nur nginjem Bang Emok. Leras. Cung. Ulah mana jelema sok nginjem Bang Emok mana? Mana? Yeuh, akibat daripada teu dahar budak bayareun, budak parabaneun ku negara teu dipasok. Betul? Ada kumaha korban rakyat kecil ayeuna nginjem Bang Emok nu haram dituang. Allah salah siapa? Salah para penguasa bangsat, salah para penguasa goblok ka rakyat. Naudzubillahi min dzalik. Mata kade di dia bisi aya para pejabat ya sing amanah kade. Jabatan muasalawasna urang ngajabat paling 5 tahun, tapi dosa jariah nangke digusur ku Allah, dibebaskan ku Allah. Kunaon eta para pejabat, para naon, para penguasa eta maling hak rakyat. Hakikatna salatna can bener. Naon cenah? Salatna can bener. Teu sah jeung rukuna, teu syarat jeung rukuna teu payus. Mangga cek Allah inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Saestuna salat teh nyegah fahsya jeung mungkar. Lamun salatna bener cek Kangjeng Nabi la sholata liman lam yutiha, teu sah salatna lamun jalma teu taat kana salatna. Sedengkeun cek salat cek Allah inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Saestuna salat teh nyegah fahsya jeung mungkar. Lamun bener salatna ieu hak miskin dibikeun, ieu hak jompo dibikeun, ieu hak yatim dibikeun, ieu hak rakyat dibikeun, moal dipalik,
mua dibangsat isin kusaha Allah leres leres iya ayeuna eueuh mah teh sim kuring prihatin ya Allah punten sampai kaya hiji daerah hiji jamaah curhat ka sim kuring akibat nginjem Bang Emok teu kabayar tunggakan tiap bulan eueuh nagihna sampai ka pake kekerasan akhirnya kumaha curhat ka sim kuring ngan teu moal bejakeun kampung nama tanpa sepengetahuan salakina nganyupna gede ka Bang Emok tunggakan gede cicilan gede ini kumaha keur mayar eueuh akhirnya kumaha eueuh Bang Emok na ngamuk akhirnya kumaha dibayarku ieu eueuh dibayarku ieu Allahu Akbar ya Allah dibayarku si eta teh didemok subha gelo henteu leuwih ti gelo tau mah leuwih ti edan bener Allahu Akbar kadeu nitip ya kacentin ci Ijah si Hasanah kadeu ieu katingali ieu wajah-wajah Bang Emok mah nya katingali ieu katingali ulah eureun sok atuh biasna abdi bade eureun tapi cenah kubias pasihan punten sim kuring sangatna cuman hanya menyampaikan saking nyaah ka umat nyaah ka rakyat hukum ti Kangjeng Nabi apapun urang resikonya betul istighbaran ganca hari riba teh kumaha hukumna ya Allah ya Karim ngeri aja teu ninggal dina kitab-kitab nusanes ya Allah ceurik mun simeuring tos mutolah bab riba subhanallah aja tong majar ayeuna urang teu dijabah urang doa ku Allah tong baja urang nondi teu dipikanyah ku Allah doa teu dikabul ku Allah tah urang ngahijab teh tina riba tina paharaman tina katuangan nu dituang ku urang walaupun sacomot sabobok anu halal sacomot anu haram kuluna batin haramun sakabehna dina awak jadi haram terhijab doa terhijab kahayang terhijab semua apapun rencana tersendat akibat naon ulah urang pribadi matak cek ulama bijak ubar diri aya dina diri anu tiba kana diri gara-gara diri betul akibat urang naon tah sologoto teu make ilmu teu deukeut ka ulama teu deukeut ka kiai ayeuna cilaka dunya cilaka akhirat sedang di dunya moal 100 tahun ieu zaman tos goyah pisan nuju sakaratul maut ieu dunya teh ece mun urang teu tobat deuk iraha urang teu eureun pahala mandek iraha mun urang teu tobat teh naudzubillah summa naudzubillahi min dzalik hiji naon cenah halo naon ieu teh harulang kieu hiji anu bakal diasupkeun kana narkana Allah Subhanahu wa taala teh tanpa hisab tanpa siksa nyaeta pemerintah anu lacu teu amanah khianat ka rakyat hiji awas catet nu kadua wa ahlurostaki bil juhli catet naon cenah wa ahlurostaki bil juhli penguasa wilayah anu bodoh agama jauh ulama benci ulama mana di pertama RT sampai kepala desa benci ka ulama jauh ka ulama bodoh agama punten tengah hujukeun kana ngaji tengah hujukeun kana salat kadang kerja bakti umumkeun tapi bae teh datang subha awas tak ade ulah bangga ieu mun aya di PRT di dieu ulah bangga jadi RT kade ulah bangga jadi RT ulah bangga ada ya awas ya mana PRT ya ayo mana PRT mana kade PRT ulah bangga lamun jama anu ngarti moal hayangan jadi RT acan komo jadi kepala desa moal hayangan sabanaon tah ieu hukum ti Allah ancaman ti Allah wa ahlurostaki bijuhli penguasa wilayah anu bodoh agama punten tanpa hisab tanpa siksa neraka bagian naudzubillahi min dzalik sok tinggal cek di desa itu punten di daerah Sumedang aya punten cek tina bansos pasieun nu gableg mobil nu gableg lega sawah nu gableg aya naon pakaya menang bansos nah di Cekokom salaki teu boga
Cekokom sakit boga, cek imarek runtuh teu menang bansos, nah si tulang kehed menang bansos. Salah saha? Lain salah teuing di pusat, punten salah RT setempat. Punten. Cik nu ngadata warga di warga ieu saha? RT jeung RW di data. Pedah deket deheus jadi pegawai desa asupkeun deh. Kan goblok eta. Keprok budak. Keprok. Adil tidak? Adil tidak? Biadab tidak? Bangsa tidak? Goblok tidak? Diasupkeun catatkeun. Cek kades teh. Partai, na ieu kieu. Oh, kalem, silent. Kalem. Ket cair, potongan lumayan, saurang 200.000. Allah dipotong deui ka tarima dengan sabaraha. Keprok barudak keprok. Adil tidak? Adil tidak? Biadab tidak? Jahat tidak? Goblok tidak? Hidup rakyat, hidup ulama, hidup santri, hidup bangsa, hidup negara. Takbir. Allah. Paham? Nah, iya ancaman ti Rasul. Tanpa hisab ka DPRT, tanpa hisab ka DPRW, tanpa hisab ka Kades. Ah, keamanah sia neraka tadi belum. Punten. Fawailul lil qasyati qulubuhum. Neraka wel pikeun zaman tuas hate di papagahan ku ulama ku kiai eta pejabat teu ngadenge. Eta ulama manya nuduhkeun kerajaan bener tapi naha teu ngadenge wae, maka cek Allah neraka wel pikeun jama anu tuas hate. Cek Imam Ghazali di kitab Kifatul Ahzkiyah. Punten ece alamatul qaswatil qalbi jumudul ain min qaswatil qalbi wa qaswatil qalbi bikahtatid dunub. Ece keringna urang hese ceurik pake tobat ka Allah. Latar belakang urang tina teas hate. Wa qaswatil qalbi bikahtatid dunub. Urang teasna hate latar belakangna akibat lobana dosa ka rakyat, loba dosa ka jompo, loba dosa ka miskin, loba dosa ka rakyat. Akhirna kumaha? Hese ceurik, hese tobat, hese diterima doa ku Allah. Hidup rakyat, hidup santri, hidup warga. Takbir. Iya punten simkuring nyaah ka urang dieu lain padah bayaran punten. Awas ieu. Bayaran teh sabaraha? Nyaah euy teh Sumedang jauh-jauh ka dieu. Awas ieu. Menang simkuring ngaji awas perhatikeun laksanakeun. Teu diperhatikeun, teu dilaksanakeun sia. Cilaka kabeh sesok. Ada ieu. Simkuring nyaah. Ieu lain cuman ngomong biasa-biasa, ieu tina ruh, tina hate ieu ngomong. Ya. Ku saking naon tah? Nyaah ka urang di urang dieu. Jauh-jauh teh Sumedang euy. Simkuring teh dak jam tadi datang ini tadi itu jam 8-nya. Jam 8 datang jam 3 ka dieu euy. Jeba jauh. Saking kunyah lagi bedah bayaran euy kade tah. Saking kunyah ka urang dieu. Supaya ieu ahli taat, ahli ibadah, ahli takwa, kampung Sukamulya ya Allah. Jadi di kampung adu baldatun, taibatun pun gapur amin. Amin ya robbal alamin. Ada ieu. Simkuring saking kunyah ieu. Saking kunyah. Ya. Munteunya moal datang ka dieu. Kacapek-capek jeung budak jeung sagala. Mending kana HS we ngeupan pamajikan. Nu ngora jeung nu kadua katilu jeung ngeunah nya. Sabuna ieu parentah ti Rasul. Naon tah kudu ngaji wayahna sia. Buya ente kudu ngaji tuh ilmuwan tuh Sukamulya tuh. Ilmuwan tuh Sukamulya tuh pesantren tuh. Bahas korupsi bahas. Baca iya hakikat Isra Mi'raj teh salat. Lamun urang salatna bener bakal bener sakabeh akhlakna, bener sakabeh hirupna. Ketika salatna ruksak tebek ilmu bakal jadi garong leuwih ti ajag, leuwih ti singa, leuwih ti mantri. Cek Kangjeng Nabi, saya ti zaman wala ummati ru'asauhum kal asad, wujarauhum kal zi'a, wa qudatum kal kilab, wa kathirun nas yawilil kal agnam. Bakal datang satu zaman kaum umat kami di mana zaman tersebut hiji para penguasa bagikan singa, kedua para menteri bagikan serigala, ketiga para penguasa para pejabat bagikan non anjing, biadab rakyat, nempo rakyat, jadi garang rakyat.
Betul tidak? Takbir. Iya hadis Nabi aja. Sok pangartoskeun para ulama kepada kiai di dia. Hiji naon cenah? Saya di zaman wala umati ru'asa'uhum kal asad. Para pemimpin baikan singa. Awas. Tinggal singa. Ketika singa nu asli aya di naon? Di leuweung. Punten tatanaman ge naon tinggal aman. Betul? Ngan hanya ka me mencak capruk, betul? Tapi singa kajajaden ece. Punten bukan hanya naon mencak jeung mena di leuweung. Tangka kaina ditebang, dibabad, tanahna dikeduk, batuna dikeduk. Goblok tidak? Goblok tidak? Akan gunung teh ieu pasekna bumi, ieu ditebang, dikeduk, didoser. Haram jadah. Betul? Betul? Awas ieu. Ieu ru'asaum kal asad ieu. Nu kadua, wa wuzara'uhum kazia. Para menteri bagaikan serigala. Jadi singa, serigala, anjing, eta bangsat kan betul? Kata si Luhut goblok dah, jahat ya. Betul? Betul? Iya tingali para ulama kiai, para habaib, bela negara, bela ulama kiai negara. Laskarna dibunuh, betul? Betul? Awas ya. Hukum nu hakikatna, hukum saujratna bakaya hukum akhirat. Betul? Ieu dunya ting sabar menit itu kada hancur ku Allah. Tapi hukum-hukum aya naon? Hukum akhirat itu bakal langgeng salawasna. Allah minta ampun. Cek Imam Al-Qurtubi dina Fawailun teh punten. 1000 tahun baru nyampe ka dasarna neraka wel. 1000 tahun. Cek Imam Qurtubi. Lamun jalma eta naon? Hianat ka rakyat teh. Dilelapkeun teh 1000 tahun baru nyampe ka dasar naon? Dasar neraka well. Allah. Cik kira-kira ieu para bapak ancaman teh kieu sieun teu? Sieun teu? Muringkak teu? Lamun gemetar hate aya iman. Lamun polos kieu gelo cager stres. Berarti teu cager. Subhanallah. Yuk ayeuna mah bangun ieu kampung. Ya, kade ieu Pak RT, Pak RW, Pak Kades di dieu kade nitip sim kuring sing amanah ka rakyat. Sing nyaah ka rakyat. Da modar mah bakal ku rakyat anger. Leres? Kade, ulah ieu teu dibere, ieu dibere. Nu boga dibere, nu teu boga teu dibere. Ieu mah adur aing ieu, madur aing ieu, gablek ge bere. Ieu mah teu boga aing dur aing mah tong dibere. Eta hianat teu? Hianat. Bahkan non neraka well tanpa hisab tanpa siksa. Naudzubillahi min. Naudzubillah. Well dak. Well naudzubillahi min. Dalik. Muhammadun. Sukamulya, kampung pecinta sholawat. Sukamulya, kampung pecinta Nabi Muhammadun. Ayo angkat suaranya. Ponpes at-taqwa, ponpes pecinta sholawat. Ponpes at-taqwa, ponpes pecinta Nabi Muhammad.
Muhammadun nabiyuna Muhammadun safiuna. Para ibu, para bapak, ibu pecinta sholawat. Para ibu, para bapak, bapak pecinta Nabi Muhammad. Muhammadun nabiyuna Muhammadun syafi'una. Para pemuda, para pemudi, pemuda pecinta sholawat. Para pemuda, para pemudi, pemudi pecinta Nabi Muhammad. Isfalana ya Rasulullah, istadi doana ya Allah. Muhammadun safiuna. Para santri, para santri, santri pecinta sholawat. Para santri, para santri, santri pecinta Nabi Muhammad. Muhammadun nabiyuna Muhammadun safiuna. Para bapak, para ibu, para santri, para pemuda, pecinta Nabi Muhammad. Semuanya juga yang hadir, pecinta Nabi Muhammad. Muhammadun nabiyuna Muhammadun safiuna. Alhamdulillah kahartos itu paham eces genre. Alhamdulillah cik di dia anu diundang mubalik ka dia tos ayan wantun rangkeun cara buya kieu ya can tuh abah tingali tuh tak can bah cenah apa alhamdulillah cenah buya alhamdulillah naon tah lain sim kuring naon mubalik lain diundang ka dieu nya sanes dina hartos kapasitas mubalik teh bertahap-tahap bener. Aya anu marwah nata sepertos Serina Uthman lembah lembut itu kan bagian doa. Aya anu sepertos Sayyidina Ali buah gitu kan. Nah, gitu kan ketika eta sahabat nu opat dihijikeun karakter Umar bin Khattab kieu awas ye Abu Bakar As-Siddiq kieu Utsman bin Affan kieu Sayyidina Ali kieu dihijikeun kuat henteu kuat. Ajib tidak? Ajib. Begitu pula di dia para guru, para kiai di kampung, di pesantren, ya ulama, ya kia, hijikeun bersatu, berwujudlah tablik akbar Isra Mi'raj. Amin. Akibatnya itu latar belakang bersatu padu. Alhamdulillahirabbil anu urang lemah, punten ye ulama, ulah sok nyalahkeun ka ulama nu tegas. Ulama tegas ulah nyalahkeun ka ulama anu lemah lembut ulah. Bagian doa et masukan leres hijikeun kan tuh punten ramo ieu tinggal ketika ramo ieu jempol sakieu curug sakieu ieu sakieu dihijikeun tuh kacanak teh ieu kacanak teh punten jempol beda ieu beda punten hijikeun bojo ge kacana leres tapi lu tengah hiji curug kungkul diangkat pun bojo jeung bola badag gangkat wah keangkat. Begitu pula agama Allah sakumaha berat bersatu. Kabeh tokoh pemuda, kabeh tokoh masyarakat, kabeh santri, kabeh rakyat. Gabung ka ulama, gabung ka kiai,
gabung ke habaib, maka yakin bakal gembah ripah loh jinawi baldatun taibatun warabun kapur. Amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya sebenarnya iya. Terus siap sampai subuh asli sok siap wani sebaraha di Allah tak kieu Pak puntennya. Jadi intina ye, inti sari tina Isra Mi'raj ye, kada ye sim kuring kada nitip salat pas ye. Salat. Cek tadi anu bakal dihisab di poe kiamat cek Kangjeng Nabi lain tina masalah naon? Harta, jabatan, kedudukan. Tapi nu pangkal kahiji dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Eta hamba Allah umat junjunan husna urang sadaya masalah salat ketika bener salatna bakal bener sakabeh amalna ketika naon ruksak salatna bakal ruksak sakabeh amalna. Jangan coba-coba ninggalkan salat satu waktu teu salat disiksa ku Allah 80 tahun tanpa hisab tanpa siksa langgeng dina neraka naudzubillah min Allah. Yo kumaha ieu dihaja euy dihaja kernaon kena ngoret kena alasan naon gering sampai kata sholat kurang kumanyana Allah kahambana urang teu bisa ngadag bisa bari caling teu bisa salik bisa bari naon nangkarak nang kuban nyangigir itu saking wajibnya sholat as-sholatu mi'rajul mu'min. Sholat itu mi'rajna mu'min itu sholat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan coba-coba punten sok anu kieu jalmi teh kita nanti sholat, atau cuma urang we, abak kurang, ada urang mah teu ngarugikeun batur, eta ningeunah eta omongan, ya Allah ya Karim, tinggal kita jublatul aidin aja, tinggal, ketika hiji keluarga teu sholat, saurang teu sholat hiji keluarga dihaja, sakampung kababa dosana. Lamun di sekampung ieu aya 100 urang teu salat maka kabeh dirungkam darahna Allah Subhanahu wa taala. Kababad dosana euy. Ieu kumaha urang dihaja sakali teu salat. Allahu akbar. Ulah jadi alasan urang gering panas diri teu salat kade ieu. Urang teu bisa nangtung calik, teu calik urang nangkarak. Ya Allah, ku saking wajibnya salat. Mata kali ieu akhlak jalmi alus jeung gorengna punten. Latar belakang tina sholat mun sholatna alus ada ya bakal alus akhlak mun sholatna goreng patut komo akimah dina kitab Yakut bi madhabi Ibni Idris Asy-Syafi'iyati di ngaranan sholat akhros mana akhros teh sholat pego contoh kieu tinggal ka dieu tinggal ieu sholat akhros teh ieu Allahu Akbar tapi hate punten. Contoh PNS, gua gaji. Usolli fardal maghribi salat rakaat mustaqbil al-qiblati adil. Allahu Akbar. Ya Allah, gajihan tanggal 1. Allahu Akbar. Engke tanggal 2, Allahu Akbar. Beda tanggal 3, Allahu Akbar. Allah, sesa potongan, Allahu Akbar. Sesangin imah Allahu Akbar. Mikiran naon gaji. Tukang tani salli fardal asri arba rakaati mustaqbil Allahu Akbar. Punji candi cebor Allahu Akbar. Candi gemuk Allahu Akbar. Nya candi koret Allahu Akbar. Murah hargana Allahu Akbar. Beres mikiran naon? Tahate tong dibawa kana salat. Culkeun. Adunya jipatun wa qalbuha kilabun. Dunya teh misalkan bangke sing saja maan non nyubrih kana bangke kana naon kana bangke kilabun anjing gogog cek punten. Lamun dunya ieu aya harkat martabatan aya nilainan moal dibikeun ku Allah ka orang kafir betul sabab dunya nilaian euy hina dunya mah euy batak tinggal orang kafir baleunghar disungkun istibdad ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi engke di akhirat moal ngasaan sakrot acan nikmat di surga Allah Subhanahu khalidina fiha abada langgeng dina nerakana batak punten urang kafir ayeuna teh cerdas paling terakala disungkun ku Allah istibdad ti Allah punten ayeuna dunyana baleunghar ngan engke wehna di akhirat moal ngalaman
sakrot acan nikmat di surga Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahimin dari kahartos paham eces jendre tah itu aja. Titip kadenya. Salat. Kade. Ulah salat urang nah ka Allah make kaos geus weh kelekna. Sima teteh. Kade teteh. Ulah narek salat make kutang geus pegat talina. Nah harek kaonangan mah eta kutang anu 200.000 dipake. Ka Allah sing gagah, sing alus, sing warangi, sing serengit. Kade. Boga-boga nupang mahala pake salat. Ketika tadi pakai salat ke dihisab ku Allah eta cek bukan tadi do Gusti tah ku si Entin, ku si Ijah, ku si Kokom, ku si Jenab, ku si Nur, ku si Siti, ku si Hasanah, ieu bukan teh pakai pajangan we digantungkeun. Tuh, awas. Tara dipakai salat. Naudzubillahimin. Kadang dipakai mah Gusti itu nu belel we, nu bolong, nu geus lecek, nu geus koneng. Betul? Kade ieu. Para bapak boga BHS pakai salat. Kade. Bidan tahlil ya onangan gieu dipake nae deuk urusan ka Allah. Sadung sama rengkel. Allah. Aya tulisan dari mate. PDIP. Nah kaosna teh Allah. Allahu Akbar. Ih PDIP mah euy. Subha. Ya Allah. Euy mun dibahas bab salat teh moal anggeus sapoe-sapoe mun dibahas salat ieu. Ieu mah keun sapalina we global nanya. Ieu nya sim kuring ka wargi-wargi di dieu nya. Duakeun sim kuring sing damang sing sehat nya. Sing sehat demi naon? Demi umat untuk umat Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal. Husna santri anjeun sadaya sing getol ngapakeun, getol khidmatna, sing taatna ulah tanggung ka guru kiai di dieu. Mun titah nyesel, titah ngepel, titah sasapu, gancang ulah ngengken. Amun mah lamun teu diteh teh urang kudu ngarasa nyeri, tapi mun ditah hayang ditah urang sampeurkeun guru. Ceuk pun uyut bae cepunten yuswana 110 tahun. Hei, oge bujangan aking mun hayang pinter sia ngaji di pasantren ke tutur-tutur bujur guru dina hartos urang teh sing hayang ditah kudu jadi guru. Sabenawan Allah bakal mere mang pirang-pirang kamuliaan tina eta hasil urang khidmat ka guru. Alhamdulillahirabbil alamin. Tah segitu aja. Segitu cukup. Sementawis mah. Kayak lamun yang leuwih ajib deui, onang deui we gampang atuh. Subha sim goreng anjing tabuh pada duhur jadwal di Sumedang. Bugina deui teras. Gitu kan? Sampai ka suara geus serak aya deui, Ditulungan ku sa? Ditulungan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Tah nitip kesimpulanna tina ieu naon? Pengajian. Nitip sing kuring ka santri khususna hidup sing jadi ulama-ulama Allah, sing khidmat, sing takdim, sing patuh, sing tumut ka guru, maka hidup bakal bagja dunya bagja akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kedua, nitip salat. Ketika salat bener bakal bener akhlakna, bener ucapanna, bener tingkah lakuna. Moal daek cuka cokot barang batur, tanha anil fahsya'i wal munkar. Hakikat salat teh nyegah kana fahsya jeung munkar, keji jeung munkar. Rek munkar, nyokot barang batur munkar lain, munkar. Maling barang batur munkar, maling hak batur munkar. Tah salat geus bener mah sieun ku ancaman Allah, lain ku ancaman jelema, lain tunduk untuk kebatilan, tapi urang naon? Terus menegakkan agama Allah, maka yakin ece urang ketika mautna husnil khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hiji deui tamahan katiluna di samping urang salat geus naon khusyuk sesuai syarat jeung rukuna, mangka urang buang sifat gibah jeung hasud. Tah penyakit nepang gedena punten dina kitab Mukasyafatil Qulub diterangkeun cek Syekh Imam Syekh Imam Abul Faqih Abul Lais wa'lam sareng wa'lam jeung bareng kompak wa'lam annal hasada minal amrodil azimati wala tudawa amradul qulubi illa bil ilmi wal amal. Hijikeun
Nya baca bareng tuh. Tuh. Wa'lam kanyaokeun ku anjeun. Ya, ieu Imam Ghazali ya tinggal. Cek Syekh Imam Al-Faqih Abu Lais. Wa'lam kanyaokeun ku anjeun annal hasada saestuna ari hasud minal amrodil azimati eta tina penyakit hati anu gede. Awas. Wala tudawa jeung moal cager. Naon? Amrodul qulubi penyakit hati illa bil ilmi wal amal kecuali ku ilmu jeung amal. Batak eta jalma so ake geunan ada urang masna walaupun berengong dah hati bersih. Justru ye punten ye lisan teh gambaran hate. Beungeut teh gambaran hate. Tuh ad-dohir miratul qalbi. Ari dohir teh eunteungna hate. Lamun dohirna muruku sunu jamotot baeud berarti hate teh naon? Goreng patut. Lamun beungeutna someah ye marah mai hatena ge alus. Biasana ieu centin teh patanya jeung cikokom ye kieu. Tin kemana tin? Kemana we teh cuci? Berhati naon? Tanda tanya dina hatena aya naon? Betul? Betul? Tah matak jagalah hati jangan kau kotori. Jagalah hati lentera hidup ini. Jaga hati insya Allah urang bakal diberi tenang ku Allah. Tah diajar ngabersihkeun hati penyakit hati anu gede mana? Ujub, ria, takabur, sombong, sum'ah, gil, unek-unek, beak, ece, hasil sholat ledis, hasil zakat ledis, hasil puasa ledis, hasil sodakoh ledis, hasil taat kasalaki. Ganjaran ledis lamun dina hati boga sifat hasud, ujub, ria, takabur. Naudzubillahi min dalik kade ece jaga hati sing loba dzikir ka Allah. Kade ya dina kitab Jawahirul Khamsah karangan Syekh Muhammad bin Khatiruddin Al-Attar dijelaskeun ketika orang pandai dzikir ka Allah hiji bakal diberi tenang hatena, tenang hirupna, dicaangkeun hatena. Loba jalma anu senang tapi henteu tenang. Tapi punten loba jalma anu senang belum tentu tenang. Jalma loba duit tapi menang maling, menang mau tirayat tenang senang. Rebuh nu aya betul. Tapi walaupun codah centin hasil ngaramet ece bari nongeng dibayar ngan seberapa 40.000 tapi halal hatena tenang jeung senang. Alhamdulillah walaupun enak mewah mobilna imahna megah tapi menang ngabadog uang tirayat dohirna senang hatena nyut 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 nyut. Aing undang mau euy. Hak si Memed dibawa ku aing. Hak si Entin dibawa ku aing. Nyut-nyutan akhirnya kumaha? Allah meret tilu penyakit es. Hiji stres, stroke, stop modar. Konyol. Naudzubillahi min dalik. Tah segitu hapunten nu kasuhun beli sungguring aya bahasa-bahasa anu garihal. Nasna usah teh kitu. Punten ya, punten. Bisi neme nyimak ceramah sim kuring aya dina hate anu kieu. Nah ibu ya teh bahasana teh kitu euy. Bro, cia. Buka firman Allah. La yuhibbullahul jahra bisu'i minal qomi illa mang dulim. Allah tersepen ka hambana anu bicara kotor, kasar, garihal kecuali ka jalma anu dolim. Wajib nyebutkeun sia anjing, sia goblok. Wajib lamun eta jelema dolim. Komo ieu dolimna ka rakyat. Masya Allah. Naudzubillahi min